Apa kabar Anda? Baik-baik saja, Mang Nur. Baik-baik saja. Bos, ieu Kumaha? di Purwakarta ieu jam sabaraha ieu? Jam 3, Mang. Aing nyerepet ka dieu. Bos, ayeuna teh jam 4. Bos, maknya sajam ti Purwakarta ka dieu. Teu ngandel aing mah, Bos. Aing Mang Nur kos teu apal wae. Nova jantan Saiful Banteng. Nyerepet lah ngabret. Ngabret. Nya nya ciak-ciak abret tingali, guys. Ay, Ngagerengseng. Jai teuing. Edas teuing geus Ngagerengseng, Mang. Piraku teuing. Sajam eta bener, Bos. Sajam lebih lah saeutik. Emang ieu bahan bakarna naon, Bos? Kok sajam kieu euy? Geus lah, Mang, tong ngurus-nguruskeun kos teu apal we aing manjut motorna. Ieu urang teh rek perlu si Acil ngomongna teh balik ti Bandung teh jeung Cianjur teh ayeuna. Geus datang can si Acil? Si Acil, Bos. Si Acil mah ang doyok Bah Jack saminggu deui, Bos, balikna oge. Anu bener, Mang. Aslina pantas di Bandung teh tuluy ka Cianjur, bejana tuluy ka Sumedang nih, Bos. Ngomongna nelpon ka urang, rek balik. Ayeuna boro-boro urang nyerepet ka dieu wa teh. Bos. Masih Berarti iraha balik. Dieu karek datang. Eh, naon ieu? Ai bapak balik iraha nu bener san? Eh, naon ieu? Teuing taruh teu puguh teh. Madang ka Abas. Oh iya. Ya, aya naon? San, oh, aya naon ieu? Naon ai sia kunyuk? Aing mah nungguan si Acil ngomongna balik ayeuna buru-buru nyerepet ka dieu. Oh, Bos, ditelepon ku si Acil bejana balik ayeuna. Padahal Geus ada ieu nu saminggu deui balik onyok mah. asup. Hah? Mang, aya naon, Mang? Nah, aya naon sia? Anjing bonyok. Sok cipok we, Bos lah kak.